Eh, dicoba bos lo guda gidig bulak-balik bulak-balik eh. Eh, teu nyaho aing keur pusing meureun. Pusing naonna coba? Ah. Dicangkemos bangus dia ku aing. Di sliding huluna ku aing. Dia ku aing. Eh, Aing keur pusing pusing pusing. Pusing ku naon? Aing dia kamari ayam meureun digigireun aing. Atuh ho. Aing nembak si Minul. Oh, nembak. Oh, cuman iya kuari bagian kepastian diterimana apa henteu kitu kuari. Tapi cek aing moal daekeun eta bos. Saheum dia kalah ulah gagabah dia ngabangus. Nanaonan? Naon naon atuh dia naonan lain ngadukung ka aing. Geus kuari mah geus ulah loba ngabangus dia. Dan nyeun aing emosi. Mending urang OTW ka nu si Minul. Atuh geus ayo. Aing penasaran ya. Ayo, kemana let's go. Si ulah ka jauhnya, Nok. Emang abah rek ka mana? Ka kebon abah mah. Heeh, geus nu hade nya, Bah. Ngejo naon nu asa kejona. Heeh. Ulah juga kamari kakaburan. Heeh, moal. Dengekeun tah abah. Ya, Heeh, Bah. nurut ka abah. Heeh. Kadenge ta? Ngadenge. Oh, syukur ya kadenge mah. Heeh, geus geura ka sawah burung. Oh, nu geura ka sawah. Heeh, nu hade nya. Laju dia beneran nek nembak di nu kieu. Atuh dua dia bae jeung Neng. Pan moal kebon kieu kudu rada romantis. Kumaha enak romantis dia mah tempat ge meuni jijik kieu aing mah neuleuna ge. Aduh aing di mana burung? Atuh nyara nu indah ge. Geus, ieu mah tarima bae heula Neng nya. Engke urang ngarayakeun orang di warung Mayah engke ngauduk. Di nu mah eta masuk aya gogodo sawit lan. Oh, makana eta urang kayak ngarayakeun di ditu ke. Tong geus ke hayu ka ditu. Pesta urang di ditu. Aja bener ya ditarimanya. Ya geus. Oh, woi aing. Aduh, ya pesta ieu jeung budak ya kayak urang ajak budak oh. Ondang kabeh burung. Oh lah. Sia Nok ulah ka jauhnya. Mohon. Bisa dikaarapkeun sia ku aing jeung emas ya ka ditu. Ulah muhun-muhun. Heeh, Bah. Sugan bae teh cah ieu. Eh, sendalan babawa. Abah, Woi, iya golokna katinggalan. naon deui kitu Nok? Iya golokna katinggalan. Oh, benar. Heeh. Kau geus burung abah nu lempangnya? Heeh, heeh. Nu hade. Oke. Di mana? Heeh. Pokona mah engke diondang kabeh. Eh, pucuk cinta tatang pun tiba. Atuh nyieun naon he, bobogohan kuat poho kana hutang, Lur. Pohara amat eta bang kuat menikah pipir-pipir. Atuh kumaha burung teu diteangan ka pipir mah moal panggih. Urang ka warung geus 2 minggu berturut-turut eueuh deui, tutup deui, tutup deui. Atuh nya ge bercinta atuh ulah kieu-kieu teuing nyieun naon sok. Lieur urang nek muka warungna ge. Atuh wajar lieur jelema boga otak iya. Minggu kamari ge meureun dobel cenah janji. Geus janji suci ka Mas Tatang. Aku nek diingkar-ingkar. Wayahna ieu Mas Tatang ieu can aya hampura bae ieu mah. Lain kitu Mas Tatang mah geus eueuh soalna eueuh deui nasabah kararosong kabeh doang ngaminggu ieu mah hujan bae ngagecret. Atuh urang ge eueuh deui. Bos, bos, hoi. Hoi. Nah, Nepi euy. ayo. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Kumaha Nul cagar? Cager. Ai babeh ka mana? Ka sawah sih. Terus kumaha Nul? Nah, nu kumaha? Atuh nu kamari teh kan. Atuh diterima. Lain yang di tempo-tempo yuk background teh kurang pas gitu nya. Maksudnya? Atuh kurang kumaha gitu. Ah, aing. Atuh rada ngageclok kurang saeutik gitu kan tempat nu rada indah. Atuh haju ka mana? Pokona mah hayu beh tuturkeun bae. Atuh kumaha minum mah sieun dicarekanan ku abah. Geus moal pokona mah atuh sakedeung nang ieu kaburu abah make balik. Kumaha nya? Geus hayu ka ditu. Ayo geus burung. Justru si ieu kumaha? Masa tiluan? Geus gampang sih mah. Di beragat gena tiang mantak mah. Eta dia bos mun tega ka aing heh. Beuh. Haus aing balik bae aing. Oh, alhamdulillah burung aja dia langsung balik mah. Bos aing bejakeun. Ya dong, los. Ayo ayo neng ngajak lah ngajak ayo. Ayo, ayo. Aing segera beres-beres. Bener tah eta tah. Bener-bener dia bantuan. Pan pangaritana ge deui. Sebentar. Rasa aing mah. Bae sih. Goreng eta mah bel goreng jukutna. Main makan lain aing. Nok. Nok. Ai, ka mana sih ya? Kalau ngajak kucing sumput ka abah. Nok. Waduh, ya anak aing geus kabur di bae. Kejo managen. Doang 600 eta. Kira-kira ke mana eta anak aing, ha? Makin kuari kalau makin bengal bae. Riet aing mikirana. Mana kejo teu can asak. Aduh, aing heuh. Geura ku aing panggil mah. Dicecaplak ku aing eta sih eta. Assalamualaikum, Mas Tatang datang, Mas Tatang. Waalaikumsalam. Hei, Iya, saya datang ke dia. Nah, karek datang geus dicarekanan. Aing anak aing yo eueuh deui. Sarua urang ge pararusing eueuh nasabah kamarana boa. Atuh eta mah kumaha sia eta mah? Nek nasabah arareuweuh tah kumaha? Atuh lain kitu. Biasa bae eta cokor tah bisi kana irung aing. Sepatu jauh teh naon. Lain ka mana kitu make sepatu rapi amat ieu make topi make tas doang nek ka bang keliling bae. Oh, gua aing kakarak datang ti sawah. Anak aing eueuh. Padahal ku aing geus diamanatan sama emang leumpang ge. Ku aing titah ngejo, titah beberes imah. Lain pas aing balik kalah eueuh. Kitu doang. Heeh. Laju nek ngasupan moal ieu. Aing aing hampura aing eueuh duitna. Lain kitu ja. Iya, iya urang eh. Beuh, geus pemasukan sakali ieu beneran wayahna bae ieu mah. Sapirakuna sia eueuh. Ih, serius urang mah. Alah sia, duit ngaluyah ge eueuh bae jeung eueuh. Serius teh, atuh wani disakserak dompet urang eueuh eusian he, beneran aya ge. Dolah tuh kartu kakak tuh. Kartu BPJS, kartu gakin segala macam persyaratan nasabah eueuh teu salah letor. Oh, geus gimana eta mah? Aing kuari eueuh duit 10 namanya. Kuari aing aya duit sapotong ieu. Paling Geus ger teh sakukumaha ge asa aya pemasukan bae urang mah geus lieur ieu beneran. Teh sia lieur tang atuh komo aing, aing ge leuwih lieur. Atuh geus pokona mah waduh rada ieu kuari mah aduh. Atuh naon teh sok lalagaan. Urang mah geus neuleuh duit beureum kieu mah sok rada ieu pemikiran ge rada waduh pokona mah. Oh geus lah sia ulah ngorocok bae, geura mabur ka ditu. Pokona mah minggu hareup mah wayahna bae nya kudu pulih nya. Geus geura mabur geus Oh, tenang burung. bae. Nuhun teh nya. Oi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Brengsek doang mana biasa eueuh. Anak kalah eueuh deui. Kajo teh can asak nagen bae tuh seuneuhna pareum. Kalah jol di nu kitu. Mana yang segablek duit. Huh. Tah. Pan di dieu mah pas kitu rada kumaha kitu lah. Nun ceu imah sawit. Atuh piraku ieu karet. Eh, sok. Wala wala. Emang iya indahnya aja henteu. Atuh indah aya aya minul mah kabeh ge indah, kakus ge indah hari aya minulan mah. Jadi di dieu nek naon lah. Atuh eta nu ngulangi urang nembak di ditu teh tadi. Jadi ditu mah kurang ieu kitu kumaha kitu lah. Laju bisa kagaruah kitu ku abah. Jadi nu mah pan duaan bae pan urang ah. Oh, gitu. Heeh. Terus coba gerak-gerak kumaha kumaha ditarima teu? Ditarima teu? Atuh ya udah, Ya udah nan ya. diterima. Nan nan. Diterima. Hah? Diterima. Nan cek ade. Bener dia. Coba gantian aja, lu ngapain dia mah? Coba gua nyamperin dia. Sini, ayo, ayo, ayo. Mana ieu jukut? Hah? Eh, tadi bawa. Nope. Reuneuh eta reuneuh. Wah, si Minul eta si Minul. Oh, si Minul eta jeung si Komi. Waduh, mana Moal Udah bejakeun ka mamang aing aja. Udah. Geus can nul. Oh, geus tah. Mang. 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 Assalamualaikum. Mang. Mang. Anan kitu sia mumang mamang. Astagfirullahaladzim. Atuh nanaon eta beungeut, Mang? Ai dia kurang kitu meuni haliwa amat, meuni hahoh kitu. Aing keur maskeran kieu. Atuh nya naon jalan spot, Mang, maskeran bari jeung dipopok aci deui ya Allah. Atuh kolot-kolot ge masih aya keneh nyawaan barang nama. Entah. Abi manggih si Minul di ditu di leuweung. Di mana si Minul? Di leuweung. Oh, jeung saha? Di si komik. Si komik. Astagfirullah eta si eta ku aing. Tadi mah ku aing cek aing teh ulah ka jauh keur aing memeh ka sawah. Aing balik kalah eueuh. Hayu susul ka ditu. Atuh kayak orang nginum heula Mang ya aduh. Oh, wah caina ge. Tuh Cikolomeran. Atuh nyi naon, Mang? Ai pugu si Minul henteu naheur cai eueuh. Kumaha nu dia bae aing bae yeuh. Geus sia bae ka ditu. Hayu jeung aing. Kamu saya dia tuh mana dinya? Oh, aing nganterkeun juga tah. Geura ku aing eta si eta. Atuh si beungeut eta tah. Oh, Mang, mang, mang. Kuat wani wae. Tuh. Sia deui ngahiukeun bae. Sia wani-wani mamawa anak aing. Sia deui nul. Pan sia ku aing kita ngejo, kita ku kumbah segala nanaon. Lain kayak urang jelaskeun heula nih, lain jelaskeun heula, jelaskeun. Naon nu dijelaskeun? Eh, hampura bae kelan kalem bae kalem. Ulah kalem-kalem aing mah geus teh aing kalem-kalem pokona mah. Ai ka mana kitu sia? Eh, ulah nurutin emosi. Lain emosi aing mah. Naon? Geus pokona mah eta motor ku aing disita. Ulah udah waduh. Pokona mah aing mah tidak mau tahu. Eta motor disita. Kolot dia kayak ku aing kita ka imah. Atuh ulah kituan be. Ulah kitu kumaha? Ulah ge beja minuman teu nanaon anjing si Komi. Bohong, Mang, bohong. Tadi kurang kalau kikian, Mang. Ah, sia Minul. Ah, pokona mah sia balik nul. Ayo balik nul. Ayo, salah, Mang. Ayo, ayo balik. Ayo pokona mah balik ya. Mang, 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 motor mang bawa euy. Eta. Atuh ulah dibawa. Ah, aing mah titahan ieu mah bodoh. Bawa eta motor. Tega dia heuy. Atuh ulah dibawa heuy. Atuh motor aing ulah dibawa heuy. Motor aing Minul. Ayo, ulah ulah tadi aing laut. Aing motor aing di kalah dibawa mana tidak mau kolot aduh aing mana si Minul eueuh aing mah aduh aing oh no oh no.